Anu terakhir teh dina versi. Nya, anu terakhir teh dina versi naon? Dina versi ayat tambahan ieu. Tah semet dieu geus rengse mu'robat tungtungna hopad mugi jadi obat dina hirup ge osok ropa heula nasab biasa ning batur ti heula wahfid janahak liman tabi'aka hirup tawadu tebih kacilaka. Panutup. Ya, jadi aya naon tah aya ayat 3 bet. Sakali deui. Tah samet dieu geus rengse mu'robat tungtungna khofad mugi jadi obat dina hirup ge osok ropa heula nasab biasa ning batur ti heula wahfid janahak liman tabi'aka hirup tawadu tebih kacilaka. Nya, janten isim tengaran nya ropa heula sok gumede geus gumede teh atanapi sombong atanapi takabur atanapi sifat jalma anu sombong henteu takabur henteu tapi sok aya al ujbu bin nafsi tapi tara tara dinaonkeun tara diungkapkeun teu sawios sakira-kira teu diungkapkeun mah teu matak dosa tapi sok aya dina manah teh acuk pangsaena asa kantong pangsaena asa mukena pangsaena asa kudung pangsaena asa sapatu pangsaena eta biasana dina mimiti urang hirup nya tahun baru pelajaran baru nya tahun ajaran baru sok aya wae teh ropa kitu teh nya jalmi ngambah ibadah anu tara salat sunat tuluy salat sunat sok aya kereteg ih nya nu sanes mah teu aya pantaran anu salat sunat kawas abdi sok aya teh tapi ala kadar rasa. Ari pek teh nasab nya ari nasab mah biasa naon biasa teh geuning nu sanes mah langkung teh abdi ah nasab weh anasbu ngagelar nya biasa patah terbuka oh nya geuning nu sanes mah langkung teh abdi nya ge teu salat duha geuning nu sanes mah tahajudna oh misalkan kitu sok sanaos urang kedah gaduh naon kedah gaduh tekad apal urang kana ilmu aya sunat qobliyah ba'diyah aya tahajud jeung duha upami teu acan di hanca ku urang sing gaduh tekad isuk jaga ding geto tahun hareup atanapi 2 tahun ka hareup urang bakal ngambah sabab ilmu kudu diamalkeun minimal sakali nya tong nepi ka kolot teh ukur apal we ukur nyaho aya duha jeung tahajud teh aya dilaksanakeun henteu entong disebutna nu kitu mulazamatus syariah sok syariat-syariat anu aya mulazamahan nya urang ngadangu aya qobliyah urang ngadangu aya ba'diyah tong ngungkul ngadangu laksanakeun sok sanaos sakali sae upami da dawam jadi engke matak saur abdi tadi sok ngadamel jadwal hirup 40 hiji poean nya terus teu nu di iyah dan tidak dilaksanakeun iyah dan tidak nya tahajud intidar subuh tadarus subuh aya farduna mah geus puguh nya terus teu misalkan sakola intidar naon duhur nya duhur berjamaah tadarus duhur qailulah misalkan aya tah sok cakraan nu dilaksanakeun cakraan anu henteu tapi jujur nya entong henteu ah cenah tapi hoyong di checklist entong jadi urang teu kanaon teu karekam aya hopad tah dina ismu mah dina ngaran urang aya hopdu naon hopdu teh tumurun hopdu teh tawadu hopdu teh tina umaing jadi usia nya sugan usia uaing usia henteu nya aya naon aya kecapan wahfid janahak limanittaba'aka minal mukminin pan aya limanittaba'ak tah eta teh jadi kieu hopdu mah nya terus teh dina hopdu mah janten kieu oh mangga tah eta dina ngaran urang naon dina Urang nanggung ngaran dina hartos ngaran urang nu tadina urang teh dina sebut ngaran urang teh urang. Urang teh nu tadina ropa tuluy nasab tungtungan ku khafad. Nyelap tadi tuh di satu acana fiil babul af'al tah pagawean mah langsung. Yeuh ari pagawean mah aya ropa aya nasab aya jazmu. Ropa heula asa aing, nasab geuning batur biasa geus kitu jazmu. Naon jazmu? Istiqomah. Nya upami pagawean mah istiqomah, upami dina urang nyanding ngaran mah tawadu. Nya da ngaran mah bisa wae Fahri ayeuna nya isuk pageto robah jadi Juned nya resta aya anu tetebihkeun deui ngaran teh nya resta sakinten upami tina Ridwan jadi Iwan misalkan sakinten. Ieu mah kadang-kadang lanihan tetebih tina ismu da teu aya jazmu dina ismu mah nya nu aya teh wahfid janahak gitu nya resta.